Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana li adai afdalil ibadat wa awqafana ala kaifiyati iktisabi akmalis sa'adat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbul aradina was samawat wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati was sa'at. Amma ba'du, ma'asyiral ikhwan, hafizanallah wa iyyakum minal baliyati wal afat wa ja'alanallah wa iyyakum min ahlil ibadati wat ta'at. Walidzalika qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Wa qala an-nabiyyu Muhammad, man lam yashkurin nas lam yashkurillah wa man lam yashkuril qalila lam yashkuril katsira. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minasy syahidin wa lima aujaba wa alzama ghairu jahidina walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya sasarengan muji tasyakur ka Allah nu Maha Ghafur. Shalawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Mugi urang sadaya jaga di poe kiamat sing menang syafaat di Kangjeng Rasul. Hadratal mukarramin segenap para alimil ulama wal asatidil kiram, para kiai, para guru-guru, para sesepuh, para tokoh masyarakat, bil khusus sakampung Cikole, kudu simkuring sangat dipika hormat, wabil khusus guru urang sadaya karsana Mama Kiai Haji Auza Al Mukarram, guru urang sadaya Mama Kiai Haji Hamdun Al Mukarram, guru urang sadaya Kiai Haji Halala anu ti Ciliang, oge Al Mukarram Abah Haji Mufid sareng para kiai nu sanesna nu sami hadir di dieu. Hapunten ku jisim kuring teu tiasa disebatkeun satu persatuna. Mugi para kiai, para guru ku Allah Subhanahu wa taala sing ditambih-tambih panjang yuswana, sing ditambih-tambih rizkina, sing ditambih-tambih istrina. Kunaon ibu-ibu nek colangap teu jadi. Leus teuing taman nomor 30. Anu penting mah para kiai ku Allah sing dipalanjangkeun umur. Amin. Sebab neangan calon kiai mah hese, teu cara neangan calon pejabat, teu cara neangan calon DPR, legislatif sataun keneh Pak. Tapi tingali baleho ngabuadag di mana-mana. Deuleu teu geus marlang naremper nu tangka-mentak eta jambu mangga ku ari parundung teu buahan. Titah nyolok jeung ku DPR. Pilih gua akan saya bela wong cilik ngajedog pe di luhur bangku jadi wong licik. Harayang jelema jadi DPR, harayang. Naon sababna? Gableg gaji. Sabulan sakali nyokot gaji, nek lelempangan mobilna disadiakeun, bensina diayakeun, lamun gering di dokteran. Nu nyalon ustad mah eueuh Pak. Sugan di dieu manggih pelang, calon ustad 2014 aya eueuh. Teu aya. Naon sebabna? Sebab ustad mah teu gablek gaji, paling jago ngurusan modar.
Deukna karena Allah beka ustad mah tak eta ustad karuru teu kaurung ngalebokan karena Allah bae. Bener tah henteu eta? Mana buktina cenah kitu ji? Aya eta anak urang eueuh nu malah santren. Betul apa tidak? Nah iyalah para ibu, para bapak hadirin wal hadirat. Sehingga cek Rasul kami para anbiya wal mursalin teu ngawariskeun dirham, teu ngawariskeun duit, teu ngawariskeun kebon korma. Cek Rasul, kami ngawariskeun ilmu. Nu ngawaris karena ilmu kami sahabat pupus diganti ku tabi'in, tabi'in pupus diganti ku mujtahid, mujtahid pupus terus kadieuna kana ashabun nukul pupus diganti kadieuna ku para alimil ulama, ku guru-guru urang, ku kiai, ku santri budug kadieuna mah. Teu sah mang lamun teu budug heula jadi kiaina. Sebab kabeh nu jadi kiai galodwe barorok heula mimitina eta. Tok tanyakeun ka para kiai, moal sah jadi kiai mun teu budug heula. Nu mawi sakali deui Pak Bu urang doakeun para kiai sing paranjang yusu amin. Para pejabat manawi aya puji sim kuring sangat bika hormat mugi para pejabat urang ku Allah sing dipaparinan taufik hidayah. Wabil khusus sahibul bait keluarga besar Bapak Haji Mulyadi. Mudah-mudahan mantena sakeluarga ku Allah sing dipaparin taufik hidayah. Jembar rizki anu barokah. Oke, putrana anu ayeuna nuju tasyakuran walimatul wakirah. Mugi ieu rompok ku Allah Subhanahu wa taala sing dibarokahkeun. Sebab eta imah kabagi-bagi Pak, Bu. Aya imah nu karahmatan. Aya imah nu karamatan. Geus ieu mah imahan ulah ramatan ieu mah ulah. Kalau pada lancah gitu. Tadi tah cemburu urang teu ngeunaheun di uzina. Mudah-mudahan ya imah sing dibarokahkeun ku Allah. Amin ya rabbal. Para karyawan keseluruhan baik konveksi maupun kolam renang. Nu mana ya karyawan kolam renang aya? Di pedagang kaki lima nu mana ya? Aya. Konveksi nu mana ya karyawan aya? Muga-muga kabeh karyawan ku Allah sing disarolehkeun. Teu cukup ku amin bae kudu ku ibadah. Haram jadah doang. Ngageduk bege amin tilok salah tilok aji mah pajuan kerut malulu. Yeah. Tapi mudah-mudahan besing saroleh amin. Oh amin deui bae lajuna mah eta. Ibu bapak hadirin wal hadirat, alhamdulillah wengi ieu sahibul hajat ngayakeun acara tasyakur. Nu mawi ibu bapak hadirin wal hadirat, Allah nyiptakeun urang tita takwa, hirup di alam dunia. Mantak jalma muttaqin mah, jalma nu takwa mah sadar yen hirup di alam dunia dicoba ku Allah. Sabaraha kitu jang haji cobaanna teu loba ngan dua. Rek nu beunghar, rek nu miskin, pajabat, rakyat nu beunghar, nu miskin, kiai, santri, awewe lalaki nu cager, nu gering, nu pedog, nu pengkor, nu jagjag, sadayana hirup di alam dunia dicoba ku Allah. Sabaraha cobaanna teu loba ngan dua. Bawa balik ke imah masing-masing. Hiji aya cobaan sayyiat. Nu kadua aya cobaan hasanat. Kieu bahasa Cikolena mah hiji aya cobaan nu goreng, dua aya cobaan nu bagus. Jadi jalma muttaqin mah bapak ibu jamaah sadaya sadar yen hirup di alam dunia dicoba ku Allah. Cobaan nu goreng, cobaan nu bagus. Rata-rata manusia keur dibere cobaan nu goreng tamat. La lulus. Teu padagang, teu kiai, teu santri, teu nu beunghar, teu nu miskin. Sadayana dicoba ku Allah. Contoh nisbat di kiai heulanan, santri karak istiqomah, anak genep. Pamajikan kereuneuh deui. Santri opat nu dua bengek nu hiji deui mabur. Pamajikan menta antalak, menta antalak ka salaki. Tah mulai eta ki asep moto eta. Imah bocor, waduh mitoha ngaradak pelit mitoha. Waduh kolot galak, tetangga geus teu ngondang ngariung-riung acan. Imah ndek rubuh, anak ting jerengek minta jajan, duit ge teu gablek, listrik neuk dicabut ku PLN. Aya 3 bulan geus teu mayar. Tadi coba ku Allah, nisbat di kiai di santri. Eta cobaan sayiat, nu kitu ngaranna cobaan goreng. Tak iyalah pala hadirin sadayana. Kumaha eta santri? Waduh. Didinya, Masya Allah.
Datang ka guruna, assalamualaikum, bari jadi waalaikumsalam. Naon ceng pukubah cenah abdi kieu benang coba. Masyaallah. Ku pohara jasa ieu cobaan. Eta guruna hehe beseuri. Cek guruna, atuh kamu aing bareto dibawa dibawakeun golok ku mitoha. Horeng guruna mah alabatan. Aing mah ditinggalkeun 40 poe ku pamajikan. Dolo mana anak cacingeun, nu genep congean, riot aing mah komo cenah. Oh, horeng alabatan. Masya Allah, can sakumaha dia maceng tahirup cek guruna. Teruskan, ya kuabah diberi doa. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna alal qaumil. Dibaca tah ku kiai karak istiqomah dia. Weuy ngageduk tiap peuting takajud. Lain tahajud deui. Takajud. Amprekan terus wiridan, masya Allah terus. Memang benar. Idza ahabballahu abdan ibtalahu wa idza sabara istafahu. Di mana Allah rek mika cinta ka hiji hamba, dicoba bertubi-tubi dengan cobaan. Apakah sabar? Wa idza sabara istafahu, di mana sabar pasti dipilih ku Allah hamba nu dipika cinta. Padagang gitu keneh dicoba. Usum hujan dagang es. Atuh eueuh nu meuli. Nya tiris di Cikole, hahalaun. Sabar padagang es bisi aya di dieu. Sabar beulaanan keur dicoba. Ku Gusti Allah. Ih beneran teh. Dagang baso digodorong make gerobak. Katagar motor tabur jeung gerobak-gerobakna. Hayu dicoba ditage. Sabar. Keur dicoba. Karyawan konveksi dicoba nyentas petot malu teu dikeun lempeng. Dicoba ceng, geus 3 kali cenah ka haji, oh lain dicoba aya kitu mah dia belek burung nyeuna. Dicoba ku Allah. Patani kitu keneh dicoba ku Allah. Batur mah panen parekna, kaala cauna, kaala parekna, nu manehna mah hararapa. Waduh, laju dibae pusing. Usum nu kari malah cenah ieu sawah 10 kotak moal di belakang pare. Melak paria 10 kotak. Pahit kabeh. Atuh piraku paria amis tolol. Kabeh pahit paria mah. Dicoba teh ku Allah patani ge kitu keneh patani, dicoba padagang kitu keneh. Sadayana dicoba ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ih sabar beulaanan. Pajabat kitu keneh diturunkeun jabatanana. Kuat 3 tempat. Dicoba ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apakah sabar? Rata-rata dibere cobaan nu goreng mah ku Allah endeukna lulus. Arekna jelema lulus. Lulus komo loba nu pangasabar bae ceng, sabar. Tah ieu rata-rata nu teu lulus teh jarang nu lulus. Dibere cobaan hasanat. Dibere cobaan nu bagus. Contoh mun kiai teh mah istiqomah santrina rada rame ku masyarakat keur dipercaya pengajiana rada loba nu ngondang nu ngajina ge rada rame nu ngondang nu caramahna rada aya ulah wakas atoh kiai ulah wakas gagah kiai sadar lamun jelema eta ngomong-ngomong aing mah sakieu keheula sadar yen eta teh cobaan ti Gusti Allah ngan cobaana hasanat. Cobaan anu bagus. Padagang gitu keneh dicoba ku Allah. Dagang sangu di Cikole kuat amprekan rame nu meulina teh isuk sampai ka sore tungtungna teu kaburu nyatu-nyatu acan teh eta. Ai ku ngalayanan batur bae gering betungtungna. Tuh dicoba rame ku pembeli. Betul apa tidak? Tuh Pak coba. Dicoba ku Gusti Allah. Pajabat kitu keneh ditaekeun jabatanna mungkin sibuk. Padagang kitu keneh, patani kitu keneh, ieu can kaala itu geus panen, ieu can kaala itu geus panen. Nah, ieu teh ulah wakagerangeunna. Ieu teh keur dicoba ku Allah ngan cobaanana cobaan anu bagus alias cobaan hasanat. Mantak jalma muttaqin mah Pak Bu. Nalika ku Allah keur dibere cobaan.
cobaan hasanat pung beh diapungkeun ku Gusti Allah kaluhur hartina keur diturutkeun ka hayangna keur diolo santrina keur ada loba nisbati kiai mah pengusaha mah keur maju alhamdulillah ieu ituna rame sagalana padagang laris dan lain sebagainya jelema sadar itu teh cobaan ti Allah Subhanahu wa taala mantak jalma muttaqin mah nalika ku Allah pung diapungkeun ka luhur dunia keur ada lumayan awak jag-jag pamajikan demplon anak calalager imah gagah barang dahar seubeuh jeung teu kakurangan bahkan hadirin sadaya urang bisa mere kabatur jalma muttaqin mah teu takabur boga ganjel nu kahiji nyatana syukur naon cenah bawa balik ka imah syukur kahartos ku bapa jeung ku ibu syukur ka Gusti Allah naon ngaran syukur salah sawios ulama masih ta'rif ma huwa syukru asyukru ijra'ul a'dha'i fi mardatillah wa ijra'ul mali fi mardatih ngaran syukur teh cek hiji ulama ijra'ul mal ijra'ul a'dha'i fi mardatillah ngaberjalankeun seluruh anggota badan orang dimulai ujung rambut sampai ujung kaki digunakan ditasarupkeun kana jalan nu dipake karidho ku Gusti eta syukur ngaranna leungeun urang ya Bu Pak naon deui suku urang leungeun urang ieu urang dipake ditasarupkeun kana jalan nu dipake karidho ku Gusti Allah Subhanahu cing bo Pak ieu leungeun urang ieu loba nyekel tasbih ta loba nyekel Quran loba nyekel tasbih ta loba nyekel HP ayo karyawan ngaku sia tuh ngaku bener ya mata urang loba neuleuh TV ta loba neuleuh Quran emang ibu-ibu banget sinetron kabeh teu akur ternyata urang mah ya bo suku urang loba leumpang ka majelis taklim ta loba leumpang ka sawah munasabah kumaneh rorombeh urang mah teu akur Pak Bu Masya Allah jang jauheun ternyata urang mah teu akur jeung peranan urang Masya Allah urang janji bareto rek ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kenyataan manusia loba ingkar janji betul apa tidak janji rek ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala mantak munasabah Pak Bu cing kuring rek naros ka urang dia nu hadir dia terutama ya urang Cikole urang dia hayang ka surga tayang ka neraka salalageri budak dia ngomong nama nutilok salat ngomong nama hayang kasur nutilok ngaji ngomong nama hayang ibu-ibu nu tukang nyerngidan kasalaki ngomong nama hayang arendah ya budak dia ngomong nama kapamuda-pamuda keur gapleh tanya ke urang euy ceng dia hayang ka surga tayang ka neraka bari ngabatikeun kartu atuh aing hayang kas keur gapleh kuat hayang ka surga ti mana kamusna buat tongkrak dia jelema ngarep-ngarep hayang ka surga salat teu beuki ngaji api-api Imam Hasan Basri ngadawuh talabul jannah bila amalin dzambun minad dzunub manusia ngarep-ngarep hayang ka surga tapi bila amalin teu daek ngamal anu saleh dzambun minad dzunub itu ialah salah satu dosa tina mang pirang-pirang dosa anu gede ngahayal manusia hayang panen tapi teu nyawa mang hayang panen atuh bukuh be aing hayang cara dengdeungeun menang 100 ton mamang nyawa henteu panduang Medan teh eta hayang ka surga tibang hayangna doang Pak Bu teu daek ngamal anu saleh sok aya nu ngomong nu bodoh ngomong kieu ye dak ceuk kiai ge ka surga mah lain ku amal perbuatan urang tapi ku rahmatna Allah bener ka surga eta lain ku amal perbuatan urang tapi ku rahmatna Allah lamun diadukeun jeung amal ibadah urang jang jauhon Bu urang mah ka surga lamun diadukeun jeung amal urang jang jauhon urang mah ya usolli di masjid bapak-bapak atau ibu-ibu di imah usolli di imah pan hate mah di pasar pan hate mah di kolam renang komun aya nu Bu mese rokok
keur salat teh mese rokok hayang geura anggus bae urang mah jang jauheun eta ka surga lamun ku amal perbuatan urang mantap ka surga eta ku rahmatna Gusti mantap cek nu bodoh enggeus jacek kiai ge ka surga mah ku rahmatna Allah teu kudu ibadah teu kudu salat teu kudu ngaji tungguan bae si rahmat datang atuh naon nantang korak sia ibu pak mohon ka surga teh lain ku amal perbuatan urang tapi ku rahmatna Allah ngan ingat Allah ngandika dina ayat anu sejen inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin ngeunaheun teu Bu kudu harayang eta anak bisa maca Quran tuh berkah Quran guru urang anu ti Ciliang diuk bae di imah teu gawena naon diuk kitu urang malingping mah naon bejana diuk bae di imah Masya Allah barokah wasilah Quran tuh qori teh nu mahal teh qori internasional Haji Muammar Jetpam eta ki Muammar punten Bah Haji eta Muammar teu pira ngajina mah doang nu tadi beda tipis jeung Abah beneran kan peda Muammar mah ngome irung doang ang gitu doang tidinya be maca kulhu dibolak-balik 3 kali walam yakul lahu kupa 15 juta urang Cikole dagang kupa Allah 3 karung teu laku-laku tapi Muammar bari mahal jeung gati diondangna kita Muammar betul apa tidak wasilah Quran mantap kudu harayang tak anak bisa maca Quran hayo balalangkeun tah ka Ciliang hadirin sadaya ka ditu insya Masya Allah berkah Quran nu nyaho Iran nyaho Irak nyaho Mesir nyaho Amerika nyaho New Zealand dan lain sebagainya ieu berkah Quran cuma sayang pemerintah urang berat sebelah pemain bola mah dikontrakeun pemain bola mah didokteran digaji tuh deuleu pemain bulu tangkis kamari hadirin sadaya menang juara internasional Indonesia bulu tangkis hadiahna 1 miliar hadiahna 1 miliar tapi nu maca Quran paling jago ge ngan ka Mekah Abah Haji Amdun ngan ukur 35 juta tapi eta nu bulu tangkis kuat 1 miliar hadiahna teu pira ngan pakan bulu kotok doang atuh aing ge bisa mah kitu peng ka ditu kuat 1 miliar bulu kotok lain bulu kotok eta hah koktek koklit bulu kotok kuat 1 miliar pohar mantap di urang mah rese neangan barokah Pak pemerintah urang dah kitu ieu api lain bae kana agama mah betul apa tidak mantap kudu harayang ta anak bisa maca Quran ibu jeung bapak lebah maot ku anak hayang dibacakeun Quran apa koran eta calalager ngomong nama laju lamun anak teu bisa maca Quran deuk sadu ngajikeun teteh nalika modar jawab Sarmina ulah cungat cengir dia haram jadah doang pihewaeun lamun anak teu bisa maca Quran deuk sadu ngajikeun Suntiah santri daekeun santri ngajikeun lamun dibayar tolol teu dibayar capek-capek ngeunah beudeng bae bapak-bapak sia nu modar sia nu ngalebok warisan santri kudu ngajikeun kehelanan aing mah terus terang bae ulah daek mang santri ngeunah beudeng betul apa tidak atuh nya ngajikeun sajam teh penting sejam barang sejam ngaganggu menang adu harga menang tempok mata kudu dek ngaraji hirup mah tuh dalam kita dina petakul muin dina petakul qorib dina petakul wahab ge aya dina bab istijar bab nyewa menang adu harga ngajikeun dinu paeh nu saminggu teh penting sejam barang sejam penting sejam barang sejam lain deui jeung tahlil nya ngaganggu ngeunah beuteng be mantap kula mah kerang bae eta ka tatangga ama haji kuring tatangga kurang ge anu paeh tatangga kula bikang tahun kemarin nu paeh orang kula keur ngabagegag keur istirahat keluarga ada datang anakna assalamualaikum waalaikumsalam naon mang cenah kami ngaturkeun nuhun sakeluarga ibu kami geus diurus-urus oh cek kula oh eta mah kewajiban kami nu hirup
Ngan cenah kieu hiji ieu kumaha ceuk ulah. Ieu hayang diajikeun. Oh mangga nu saminggu 20 hiji poe, 40, 100 poe. Lah cenah anak nu saminggu bae. Mangga. Ceuk ulah sabaraha duit upahna. Molotot manehna ka haji. Ceuk manehna ari kitu. Ih, ceuk ulah ari kitu kumaha? Sugan mamang mah cenah karena Allah. Ngomong dia jeung batu tuh karena Allah. Haram jadah doang. Ngomong tuh dia jeung batu karena Allah. Aya babna karena Allah mah. Betul apa tidak? Laju cenah aya kitu, atuh tama mamang endek ngupahanana karena Allah. Atuh kami ge ngajikeunana karena Allah. Daek bae ngajikeun teh daek sabodo. Bapak-bapak dia nu modar, dia nu ngalebok warisana. Atuh ajikeun ku dia haram jadah doang. Beres. Cek duluna geus ka ulah loba omong adu harga jeung ka haji cenah. Sabaraha duit? Saaju sabaraha duit cenah haji? Enggak sih make bae, nu ngajina 12-an. Per orang minta 300.000, geus minta 3 juta 600. Daek bayar teu daek sabodo. Cenah ji teu meunang kurang. Ih, sageung aing kata tangga pang murahna ieu. Sebab kuari mah nu murah, kolam renang ge naek. Ieu deui harga mah itu. Gitu kula mah. Laju cek main hangos aya kitu mah. Laju cenah ji kuari duitna. Atuh kuari engke mah beak aing teu dibayar haram jadah doang. Kuari kereng kula mah. Nu mata kuring kitu mampu anak genep. Nu boga motor, nu ngawarung, boga sawah mah 50 kotak. Atuh wajar kah sakitu ge? Betul apa tidak? Mantap kalau langsung ibu murah eta ngajikeun. Aita mah mungulian anak, enco, minantu, titah barecus ngaji atuh teu bisa maca Quran. Lain titah jadi kiai lain. Titah boga ilmu. Ari teh mah geus boga ilmu bae. Nek jadi aparat, nek jadi pejabat, nek jadi DPR, nek jadi lurah, nek jadi bupati, jadi pengusaha bodo amat, Pak, Bu. Betul apa tidak? Tak iyalah. Aita mah geus boga ilmu mangga, geus bisa maca Quran, mantak neangan minantu langsung sakadaek. Ieu mah urang Cikole boga minantu asal di Jakarta, bae di Jakarta. Geus teuing teu bisa salat, geus teuing teu bisa maca Quran, nu penting asal di Jakarta. Duitna loba, mobilna Innova, horeng menang nyewa, lebok tak usia. Katipu tagableg minantu. Dijodohkeun jeung santri teu beukieun anakna. Neng ke dia. Anaon? Emak mah cenah heueuh nya, anak mah mapan sakola kabeh. Cenah atuh kakak dia panuka hiji S3 kuari emak ge teu nganapikeun. Alhamdulillah kuari geus gawe di Serang di percetakan horeng nyitak bata. Di Cilegon. Aduh. Ampun. Nu hiji deui cenah kakak dia pan S1 kuari geus gawe di kalistrikan. Alhamdulillah kamari ge kasetrum. Atuh hade dia teu modar. Ila geus anak mah nu bungsu neng ila daek cenah kawin ka santri. Teu deuk mending emak bae nu kawin cenah. Kalah kitu tolol ka indungna geblek. Emak mah nalika paeng ka anu ngajikeun ngeunaon. Anu ngajikeun cenah neng emak mah ku hayang-hayang jasa. Geus tuh santri ama Haji Ausad. Santri Ki Asep Mutoh tu karunya. Daek ngeureunahun ngajina. Teu deuk mah. Santri mah surem masa depan. Aduh. Gitu jawabna. Angel cenah mak kaboga duit. Heuh, angel kaboga duit tapi tereh kaboga anak. Tolol sia. Bu, ulah neuleus sampingna, deuleus sebrotanana kerak jeung dilawan. Ih, haram jadah doang. Tuh, Al Mukarram Abah Haji Hamdun. Calik bae, ja duitna loba. Amin. Nek naon aya kitu nu ngariseun urang bupati. Ada kitu nu ngariseun DPR. Ada gitu nu ngariseun pemerintah Allah Subhanahu. Sanu ngariseun urang, Bu. Sanu ngariseun. Cing salaladar punten kuring keur masangkeun supaya tancep keimanan dina hate. Ibu-ibu pernah reuneuh. Atuh kula keur nanya ieu mah. Pan ibu punten ibu-ibu ge aya nu teu reuneuh sanade dicolok anu ngal peuting ge teu reuneuh mah teu reuneuh bae. Maaf lae kula keur ngomong jorok ieu. Pan eta aya jelema nu kieu. La ta'thira li syai'in minal kainati bi tab'ihi. Panjelema aya nu kieu, aya nu hayang reuneuh bae. Cek Allah moal reuneuh dia mah. Aya nu embung reuneuh bae, kudu reuneuh. Cek Allah atuh reuneuh. La ta'thira li syai'in minal kainati bi tab'ihi. Eueuh lapak tabak. Nan ngaranna tapak labet kakuatan menang jelema. Eueuh teu bisa. Sadaya ge kenging Gusti Allah. Ibu-ibu geus konsul hayang reuneuh. Hayang reuneuh ceuk eta
ka dokter geus ka dieu ka ditu geus beak suradal beak suradil. Ku hayang reuneuh ceuk Allah. Moal kemarin atuh teu reuneuh. Aya panu embung reuneuh bae. Tuh dulur bisan kula nginum pel KB kalakah reuneuh kembar anakna 2. Tuh buktina. Nginum pel KB pusing reuneuh keneh bae tungna muarah dibalangkeun bepelna. Dicong-cong ku kotok. Atuh kotok endogna 2 bae. Ai kana kotok mempan. Diganti deui ulah pel KB coba atuh burung kusuntikan disuntik jos sabulan sakali disuntik reunuh keneh bae cek Allah reuneuh dia atuh reuneuh atuh meureun be suntikan bidan mah sabulan sakali nyaleutik ieu suntikan salaki nya nyong peuting nya godenya medu mun teu reunuh bae sigana ulah congat cengir sumintah ram jadah doang cok la ta'thira li syai'in minal kainati bi tab'ihi. Teu aya nu gaduh kakuatan angin kecuali nu ngressakeun Allah Subhanahu wa taala. Bu Ibu jawab. Pernah reuneuh? Capek eta reuneuh. Capek, cangkeul, eungap. Lebah ngajuru capek ibu-ibu. Pasti capek sanajan salaki hebat usaha turun isuk unggah sore moal mahi kacape ibu-ibu kereuneuh jeung keur waktu ngajuru sampai nyawa dikorbankeun betul apa tidak ibu-ibu bener munasabah coba jajal lalaki di tengah gandong kalapa 2 bulan besa hulu heulana ja moal beukieun moal naon hayo Ustaz Hilman daek ke gandong non kalapa 2 bulan beuteung kieu bebeke samping ja moal beuki bener teh ibu-ibu, reuneuh masya Allah ngajuru. Nyeri tah Bu? Masya Allah, eta kula pernah nanya ka indung kula, cek kula mi, nan eta umi ngajuru nyeri. Atuh maran be. Aing keur ngajurukeun dia nya jendol tah hulu dia. Bapak dia mah ngajedog, beda mah ku bari ngarokok, geus kaluar tah indung dia. Aing setengah modal sampai ka soek-soek. Aing kitu cek kula sok soek sagala eta. Kin punten Bu. Ieu mah kendek masakeun eta Bu, contoh heulana. Spekar, udah cuma cengir dia. Pihewaun. Bu punten, eta ibu kereuneuh, eta orok na jero beuteung hirup eta Bu 8 bulan galibna. Naon na jero beuteung ibu aya pabrik biskuit. Sugan aya pedagang bubur doang di Cikole kieu lah. Doang di pamandian di kolam renang di dieu. Aya ente na jero beuteung ibu. Sugan bapak-bapak punten Pak Haji Mulyadi sugan Pak Haji masuk ngiriman ke jalan handap Solo Kodor buras pernah kitu ngiriman teh kajero beuteung anak eta kajero beuteung pamajikan ngiriman anak kitu pernah tante kitu tapi eta orok hirup teh sanu ngarizikian pasangkeun atuh ka imana na jero beuteung eueuh pabrik biskuit eueuh pedagang bubur eueuh pedagang uduk tapi orok hirup borosot jelema lahir ke alam dunia oa apa eta orok geus bisa ngojeng. Apa eta orok geus bisa gawe konveksi? Apa eta orok geus bisa dagang jeruk? Teu, tapi hirup eta orok. Disadiakeun rezekina. Mana? Punten, ngadadak susu ibu-ibu barareuh eta teh getihead dipindahkeun ku Allah jadi cai susu. Kawasa Allah nyadiakeun rezeki hambana. Pala hadirin sadayana. Tuh mantak susu ibu-ibu barareuh lamun lebah keur ngajuru eta teh hadirin sadaya getihead dipindahkeun ku Allah jadi cai susu. Peret susu sapi, peret susu ibu-ibu punten tenden 5 jam na gelas bakal jadi getih da asalna tina getih. Kawasa Allah nyadiakeun rezeki hamba. Mantak ibu-ibu bagus teh nyusuan anak kudu daek nengnya, neng Fitri tos gaduh putra tacan. Ke lamun gaduh neng kudu daek nyusuan anak. Gede ganjaranana. Ulah make susu sapi. Iya mama ke susu sapi. Hop jajal sapi. Curang sapi dia ulah kena kebon dangder aing, ulah kena kebon cabe aing, ulah kena kebon cau aing. Eta sapi ngadenge moal. Moal paling geus sasada eta sapi. Moal. Anak ibu, anak bapak disusuan ku susu sapi. Geus gedena. Ceng geura salat. Moal. Susu sapi ji. Ceng geura ngaji. Kek. Mantak ulah nengnya enggak susu indungna bae. Gede ganjaranana. Bu, eta nyusuan ulah saeung-saeung. 1 kali nyot 1000 rahmat anu diturunkeun ku Allah ka indungna. 1 kali nyot lamun nyot-nyot.
Kumaha lamun nyot sabaraha ribu eta. Punten Pak. Bah. Coba eta, mantap kudu daek dan nyusuan anak. Dak hebat kudu syukur ka Gusti Allah. Ibu-ibu dibere susu, bapak-bapak ge sarua kudu syukur. Sebab hebat ta susu ibu-ibu, Pak. Aya 4 kaistimewaan hebatna susu ibu-ibu. Hiji hebatna susu ibu-ibu tilok ku sireum. Sireum teu beukieun. Jajal susu Indomil. Tandan 5 jam pasti dirumung sireum. Susu ibu-ibu nanggelek sampai ke subuh. Wah sireum teu daekeun. Komo ka susu nini kacoa paeh. Beurit kuat kejer. Ngan aki-aki doang nu teu paeh. 2 hebatna susu ibu-ibu tanpa isi ulang. Ayaan bae si eta mah. Nu katilu hebatna susu ibu-ibu tanpa bahan pengawet. Nu kaopat hebatna susu ibu-ibu cocok untuk semua umur. Jam 10 peuting ceurik karena dikodok lol burial. Tempelkeun adem. Barang jam 3 peuting cek indungna kek pan ieu orok nada deringna lain deui cenah ieu. Barang di horeng orok kumis. Ulah sarmin haram jadah sia. Cing Bu, Pak, sok ayeuna. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sanyana rahmatna Allah deket jeung jalma nu sok daek ngamal soleh kitu bener. Matak eueuh ti girangna, jelema tilok salat, jelema tilok ngaji, jelema tilok sedekah, jelema pelit, jelema tilok ngaji, jelema tilok salat ka surga eueuh ti girangna. Mun aya aing hayang nyaho mana dalilna? Bawa ka dieu. Ngeunah beuteung amat jelema tilok salat kudu ka surga segala macam. Kadenge kumaha? Kadenge tah henteu. Itu jaeta. Rahmat Allah dipasikeun ka jalma nu sodek amal saleh. Mantak lamun jelema rada daek salatna, getol ngajina, daek ibadahna, ulah gandeng. Eta jelema ciri deuk dikasurgakeun ku Gusti Allah. Lamun jelema salat teu pati beuki, ngaji teu daek api-api. Cek tetanggana, "Mang, hayu ngaji, hayu cenah geura teh lebek ke nyusul." Ka mana bae nyusulna? Pihewawan. Ibu-ibu diajak ngaji, "Teh hayu ngaji." Teu geura bae. Ieu deui. Tapi hari ibu-ibu mah jeung bapak-bapak biasana sok loba ibu-ibunya. Iya, cok tingali ge, hati ya. Ku ari mah kabeh didopna ku ibu-ibu nu rame pengajian ibu-ibu, betul apa tidak? Hati lalaki mah paling ge aya genep mata ge sesa-sesa jurig. Anu teu ngaji ka mana kiai atuh dipajuh jurig. Tapi ibu-ibu je hot ge. Rajin, tarampil di amah haji datang na dinu kulamah. 6:30 kene ke daratang. Ibu ge ge molor kene. Datang geus datang nya tampil marawatas mun ngaji sing goreng jerona buras. Barang hakan. Ih, aneh ulama aja. Datang ke majelis talim, pangheulana datang, pan laju nya cerewet nya gandeng sasalawatan be sasalawatan. Nya hayang kana sapeker bae tapi sasalawatan. Teu meunang ku carek. Nya teu ngeunaheun nya cerewet nya cempreng nya sumbang nya teu pasehat. Ketuana teh masitoh. Main 6:30 geus datang, neuk di pareuman sapeker teh bisi pundung bisi teu ngaji. Najeuna urang aduh aing garieung nya teu pasehat. Main uluk salam. Assalamualaikum. Cek manehna? Warahmatullahi wabarakatuh. Mangga diantos di majelis kada kaya kula sorangan. Ngahunjar mina tihang tengah. Sarelek bukan sarelek kana selawatan bukuna dibabawa. Selawatan mena. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Nya teu ngeunaheun aing hareunak aing jangan ngeunaheun ge. Selawatan mena sorangan bae. Sholli wa sallim ya Rabbi. Ai jadi mun jeung saha jeung si Ana. Ala nabi saidin. Ai jadi cenah nani jeung saha jeung si Una. Selawatan terus nanya jojo. Teu kabetan eta aneh kula ge melengak. Hayo ngaku Rodiah. Ai lalaki mah coba brr be ngaji Abah Haji Hamdun eta ibu-ibu mah drr be ngobrol. Di teu kuatnya ku guandeng teh ngobrolna. Tuh Bu, dalah bapak-bapak, rapi mun ngaji tilok ngobrol, men adem beja molor bayi model kieu.
Meuteun kalari mun ngaji aing mah yang deket tembok bae. Urang kitu bah teu kuat jadi jangkeng. Hore enak molor. Lamun dihalokeun be urang cerang, mamang mah ngajina nundutan bae. Kumaha eta jawabna? Pinter jawabna mah. Beda, cenah ji jalan ka surga mah. Jalanna bage geus ngeunaheun hayang molor. Aya eta di Cikole nu kitu aya. Nu mana coba jalan mana bawa ka dia? Ramjadah doang. Numawi kembali Bapak Ibu jamaah sadayana, ngaran syukur mah menggunakan seluruh anggota badan. Dimulai ujung rambut sampai kana ujung kaki, hadirin sadayana, digunakan dipakai jalan anu diberikan itu ku Gusti Allah Subhanahu. Tong tong tolong tong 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 tong. Tabuh kaji piriwit di dia. Berhenti, salat dulu. Salat heula jalma nu takwa mah neuk syukur ka Gusti Allah. Matak jalma nu takwa mah trong dur. Alhamdulillahirabbil. Gusti kuasilan dibere panjang umur abdi nyampe deui kana waktu zuhur. Ya Allah parinan abdi topek hidayah sing tiasa ngalaksanakeun ibadah. Teu aya daya, teu aya tangan panguasa kecuali angin topek hidayah ti Gusti Allah kitu tajalma nu syukur mah. Urang mapan lain dohor Allahu Akbar Allahu Akbar teu karasa dohor becena eta urang Cikole keur itu eta kabeh hayang ngaku nek naon kitu dirasa-rasa haram jadah kitu karyawan konveksi kitu tah mun salah eta hayang ngaku karyawan mana karyawan ai tadi keneh bacana geus dohor lain salah tolol sia. Gitu langsung salat. Pan kuari mah urang mah ge. Masjid kara rosong, musala sararepi, betul apa tidak? Mantak urang Cikole, punten ka para ustadna, ka para kasepuhanana. Bila mana masjid dohor kosong bae, sakali-kali adzana 10:30. Trong. Duh. Allahu Akbar, pasti jelema daratan. Mang nanaonan mamang doang nu dan diserang tidiu tuh kabeh nyerang eling jawab kurang nu kudu ada 10:30 teh aing tadi anu edan atuh dia ai dia ku aing lebah dipanggil jam 12 lewat saperapat dia teu datang ari dipanggil ku ari dia 10:30 can waktuna kunaon dia datang aing tadi anu edan iho nya mun teu balik deui eta coba sekali-kali hayo atawa azan subuh jam 4 muntunya rang doang eta kabehan. Hararudang kabehan. Aya naon cenah ieu? Atuh puguh aya naon? Sakali-kali. Kitu tah jalma nu syukur mah trong dur. Hadirin sadaya, langsung tos salat, teu waka likum-likum terleng. Leus teuing rezeki mah diatur ya ku Allah. Balalajar wiridan, belajar istighfar, urang mah loba dosa. Salat urang kudu diistighfaran, puasa urang pancek Robiatul Adawiyah ge kudu diistighfaran. Sebab urang mah loba dosa. Cing urang mah kuduna mah tah wayahna. Tos salat eta istighfar. Osok ibu-ibu maca istighfar. Osok paling geriet hulu. Astagfirullah loba bayareun astagfirullah eueuh injemun bener kadinya nama. Astagfirullah bayareun. Cing bu, udah mah kitu tah bapak-bapak tos salat istighfar. Kitu ibu-ibu istighfar. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi. Baca kurang 5 kali terus ka ditu la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in. Nyaho lebah kasih qadirna mah. Terus baca Allah ma'ajiri minan nar baca 7 kali Allah ma'antas wa minkas wa ilaika ya'udus. Nyaho na kana daun salam doang ieu. Sigana tukang wudu kabeh Haji Mulyadi urang Cikole ieu. Kana daun salam beh nyaho. Coba tadinya terus baca ke ditu terus ke ditu terakhir tangga doa nungguan maghrib mantap pun bisa mah kieu ibu-ibu ulah waka turun tipang salatan mun can beres salat is bapak-bapak ulah waka turun tipang salatan mun can beres salat is ngadoa ta beres muji 33 ngadoa ka Gusti Allah bu cek ibu-ibu ji teteh mah teu bisa bahasa Arab doana ku Sunda bae Allah mah uninga
Ya Allah Gusti, hampurakeun dosa abdi, hampurakeun dosa guru-guru abdi, dosa ibu bapak abdi, dosa putra-putri abdi, dosa tetangga abdi, dosa muslimin muslimat. Ya Allah, paparinan abdi taufik hidayah sing resep kana ibadah, putra-putri abdi sing disorolehkeun sadayana, panjangkeun abdi umur nu barokah, jauhkeun fitnah dunia jeung akhirat. Ya Allah, kitu ceuk ibu tamenta ka Allah. Allah mah uninga bukan bahasa naon ge. Terakhir menta dunia jeung bekal ibadah kudu dipenta, sakali urang mah dunia kudu warzukni. Ulah sok api-api. Kudu dunia kudu disiap. Lain deui babna tawakal. Mantap urang mah kudu kasab penting. Justru lamun teu kasab doraka deui. Amal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li'iyalihi mutawakkila. Amal mu'ilu anapun jalma nu geus berkeluarga fala yajuzu qu'uduhu teu meunang di imah ngadekem teu daek usaha tina neangan perkasaban anak jeung pamajikanana tawakal ka Gusti Allah. Tawakal be tawakal. Waduh. Tawakal urang mah kieu. Pare pelak. Surubuk pasangkeun kakarak mangga Gusti, kuari mah pare geus dipelak, surubukna geus dipasang, hapa jeung bener urusan Gusti, ngan abdi kahayang mah bener. Sebab jeung nganapakan anak pemajikan gitu. Motor asupkeun ka jero imah, kunci motorna, kunci imahna. Mangga Gusti, jaina mah imah geus dikunci, motor geus dikunci, leungit jeung teu urusan Gusti ngan kahayang mah salamet motor abdi. Eta tawakal kelas urang. Imah tawakal be motor di luar be jam 2 peuting. Mang motor di luar aya Allah. Aing mah pasrah bae, barang motor leungit ku saya motor dia leungit ku Allah. Eta si eta. Ngalunjak dia hirup. Cerik tawakal motorna leungit di mana? Tuh mata kudu jeung elmuna sagala ge Pak, ulah sok nyanyawanan tah hirup. Betul apa tidak? Tawakal be tawakal. Jajal pamajikan kali itu. Pak, cek pamajikanna, coba minta duit jeung meuli beas. Tawakal be mah. Waduh. Cek anakna, apa? Ndak enci sayang jajan, tawakal be cenah Neng. Waduh. Menang saminggu anak jeung pamajikan modar majuhan tawakal be ieu. Barang jam 2 dohar salakina ngomong, coba mah cenah bapak hayang dahar tuh keduk tawakal. Cocok sambal cenah jujung sabar. Bu, hebat amat ibu-ibu. Sok Bu Pak. Entak lain deui. Urang mah kudu warzukni kudu. Lain kelas wali, lain kelas jalma saleh, mantap kudu warzukni. Cek ibu-ibu teu bisa teteh mah ku bahasa Arab, bahasa Sunda bae. Ya Allah Gusti, ya Allah, duit ya Allah, duit ya Allah, ya Allah duit, stres ya Allah, teu duit ya Allah, duit ya Allah. Atuh geus kitu bae kunaon kitu. Allah mah kuninga. Duit ya Allah, duit ya Allah, duit. Geura datangkeun ya Allah, duit ya Allah. Doang abdi pun dan Abah Haji Hamdun. Waktu ka Mekah tahun 2002. Aya jelema sedang bangsa eta. Jeung ahabilin ya, bareng masyaallah alhamdulillah. Eta manehna ka Mekah geus 8 kali. Jeung anakna jeung minantuna alhamdulillah. Bah, pan ieu Abah mah sering amat ka Mekah. Alhamdulillah Ji. Abah nantu tani, Abah mah cenah kadang-kadang. Oh, alhamdulillah. Atuh di imah cenah motor aya, mobil boga. Bu, motor atuh aya, mobil boga alhamdulillah. Ya anak euncu minantu kabeh rencana Abah ka Mekahkeun ku Abah. Alhamdulillah. Bah, eta Abah boga jampena. Aya. Abah menang ti guru ti kiai. Nu bener, Bah. Bahasa Arab. Sunda. Oh. Aya bener-bener mah. Abah mah tusuk Sunda bae cenah ji, Abah mah teu ku bahasa Arab teu bisa bisi salah. Bisi teu pasehat. Oh, jadi Abah mah lamun hayang boga motor ge, ya Allah, ya Robi, ngarti meureun cenah. Ih. Hah? Kumaha tadi? Nah ya doa meureun gitu. Teu deuk aing moal diamalkeun gitu kan. Oh, mun hayang boga mobil ya Allah, ngarti meureun. Ih, tak kena teu naon kitu kan itu. Teu deuk moal aing gitu. Allah marzukni bae. Naon mata kula jam kula ai kitu kula teu meunang neuli jam kula atuh engke bisi leungit bisi paeh jam kula nangon 1.000 kakak ngongkosan moal ka kula haram jadah doang kumaha Haji Mulyadi bae ya kumaha ka haji terus ya ulah sok ngajawab cicing kumaha Haji Mulyadi bae kumaha haji terus aja ulah terus tutup bubur sana lembur ya ka dieu teh mangkaning ban upah lembur mah upah 40%. Lain deh. Atuh ngarti bener lah dia ngomong ka dinya. Terus tanya Mang Hilman terus. Lah terus sepuguh ya awas ya. Mana panitia nu hiji deui aya kana eta.
Aya nu saurang desa teh kan nu ngilu teh saha ngaranna? Adina ka mana aya? Oh, keur mungkus kardus. Teruskan. Keneangan kardus. Teruskan. Awas ya, berkat kiai deket jeung kiai jauh. Akurkan. Ulah sok dibeda-beda. Nah sebabna sapapait sama manis jeung kiai deket. Lebah manis ngondang kiai ti jauh, pait mah moal. Nu digedor tatangga deket, tatangga jauh. Mantap kudu akur jeung tatangga. Kiai deket, kiai jauh. Kiai deket, betul apa tidak? Moal ngondang kiai ti Serang moal lebah papaitan. Pasti kiai deket, mantap eta kiai deket jeung kiai jauh berkata akurkeun bae. Lamun kiai jauh berkatna 2 kardus, kiai deket ge kudu 2 kardus. Tah cek ustad deket cocok aya kitu mah cenah. Rada kena ya Haji Jamal ngomong kieu cenah. Tah. Mantep. Lamun kiai jauh berkatna kardusna di talian, kiai deket ge talian. Ha kardusna kitu. Euy balik pan ama Haji balik, Ki Asep Muto balik, Abilala uih. Kitu baralik ke ditu keciliang we baju pit boy balik ke ditu pan mah lagi balik dar ustad dia balik iguk mau berkat assalamualaikum cek majikanna gandeng amat apa dia doang nu torek bae aya waalaikumsalam loba amat berkat kuat 2 kardus berkat saha atuh mah Haji Mulyadi pan loba amat meunang Ki Jamal ngomong kuari mah bapak ke cocok ieu lebah dinya nama jadi kiai deket kiai jauh akur ke cenah ge mah Pak Rapi amat, ayo hudangkeun anak, dihudangkeun anak, nu olok-olok lehok ka dihudangkeun. Ceng hudang, bapak dia 2 kardus berkata pangaruh ti Haji Mulyadi cenah. Waktu diangkat berat, mah berat cokot pesa, dibuka barang dibuka kalapa ti hulu. Waroh, aing teh stres doang pamajikan kiai, haram jadah doang. Awas ya Haji Mulyadi yang bisa salah mau doang, badag disolok jengkol kalapa dinu aing. Beneran teh. Berat mah nu hiji deui cau kulutuk. Wah, aing teh stres doang. Anak 7 bulan dia majikan kiai. Hambura bohongnya ya panitia bohong kula mah ulah dianggapnya. Nah, ulah dianggap ieu keur lalaga. Ulah dianggap lalagaan gitu. Ieu jangan kabahas kabeh kula cenah bahas syukur-syukur aja nih kalian. Jadi ngaco ki aing ceramah di kolam gini. Katempelan juri kolam dong nih. Terus ya. 2 menit deh. Ulah hihi. Sebab kalau materi dia amanat ke pemajikan, Kang, coba pemajikan ke mana? Nek caramah. Ke mana? Kan buka kolam teh di Cikole. Pak Haji Mulyadi nya. Lah cenah moal HS kula. Ada kitu doang rada beda eta mah. Atuh meureun teh nyaho kula kaji ge. Jadi ya kaji pemajikan kula ya upah teh HS ya nungguan bae. Sieun kalapa doang ya boleh tadi. Aduh. Insyaallah, Bu, Pak. Terus ya. Kayak 2 menit deh. Bu, Pak. Cing-cingnya. Jadi syukur mah kos gitu tah. Terong dur langsung ke masjid. Sotkeun, nuker macul sotkeun maculna. Nuker ngaji, aita mah boga azam, atuh teruskeun mah ngajina, aita mah boga azam nek salat. Tuh, Pak, Bu. Eureun ngajina bagus nama. Kitu nu endek hartina macul, eureun macul nurek macul nuker macul, eureun maculna nuker dagang, eureun dagang. Itulah para hadirin sadaya, ngalakonan nihalakan perintah Allah, menggunakan seluruh anggota badan, dari ujung rambut sampai ujung kaki, dipakai ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Nah iyalah. 2, cek ulama ngaran syukur teh ijra'ul mali fi mardati. Ngagunakeun seluruh harta banda urang. Ditasarupkeun dipake jalan anu dipikaridho ku Gusti Allah Subhanahu taala. Punten Bu Pak kuring ngaleulanya. Tiasa. Teu meureun be. Dijieun anak teh kula minum bae. Mamang ngeuna serengit kula setengah modar. Mentak punten di dunia mah nu senang. Saha nu senang? Cek saha senang? Cenah nu senang masih anu, satu Haji Mulyadi senang. Di mana Haji Mulyadi senang? Karyawan 900.
200 nu gering Pak, nu pedog Pak, nu KS digedor tuh, di mana senang? Ya, Allah. Lurah senang, di mana lurah senang? Urang mah KS main nama aja main ribut itu aku dihitung segala. Di mana lurah senang? Belum tentu senang. Cenah si anu nu senang mah haji anu sakali panen 200 ton, usum paila teu bisa molor. Parena bisa nu maling. Oh mau usum hujan jaradi panen setruk betungtungna. Di mana senang? Cenah haji anu nu senang mau bilang ke 20. Nu boga mobil mah bisa molor lamun can balik hiji deui. Ka mana mobil aing bisa ngaguling bisa tabrakan? Belum tentu senang, betul apa tidak? Cenah nu senang mah kiai, tukang dakwah kitu nyare kanan, balikeun mana berkat dibere duit. Lamun dibere tolol. Kadang-kadang pada ekor goreng nasi malain deui. Nyorang kula beneran teuing. Punten Pak, Bu. Kula ceramah ka hiji mau dibejakeun kulanya bisa barayana di dieu mah. Ceramah PB ka hiji tempat. Barang dongkap ka ditu Abah Haji Hamdun, tepang jeung rerencangan di pondok. 13 tahun jeung kula tepangi. Itu kaget kula kaget. Cenah Kak, sugan lain kakak untuk ceramah ka dieu. Masya Allah, orang kakak ibu ayah geus acara kudu mampir heula. Cek kula teu naon, insyaallah kebe geus acaranya. Beres 12:30, mampir kula. Sono jeung baturan ngobrol. Tinu hajat aing paling ka selang 5 imah. Sampai jam 3 peuting. Di dieu kula, aduh, cek kula jam 4, jam 3 mana jauh. Kiai kula nak balik bae. Cek kula. Deuleu waktu geus peuting kieu, masya Allah, cek kula hampura bae. Cek mana teu naon. Atuh pan kula can urusan yang nu hajat, can pamit ieu. Cek Ustaz, hayo kan hajat heula, hayo gitu kan. Cek mana nu hajat? Puguh HS cenah. Waduh. Dihudangkeun ajuna. Kakak cek dulurna, kiai nak balik. Iya, geus ketepungan tuh. Panlulung ieu capek meureun hajatan 22 peuting. Kiai nak balik. Nuhun kiai nya hampurannya nuhun kiai nuhun. Hah? Nuhun doang. Atuh kula lajuna balik bae leumpang jajong bae kula mah geus langsung meureun terus bae kula lalauna nongkrong di mobil. Sugan diudag gitu, eueuh nu ngudag eueuh. Kula cicing bae eueuh nu ngudag. Cek supir, Kak, penting 2:30 tuh udah jam 3 isukan aya kena acara. Geuraan, engke heula. Ari kitu atuh babaturan kula mah dan sugan geus dibere mah atuh kula embung isin. Puguh can dibere. Ari kitu cek supir, bahaya kabehan ieu mah cenah. Atuh lamun kula garing, pan supir ge garing. Lajuna mah kula ti ka jalan raya aya meureun 2 kilo mah lalaunan bae pir. Bisa motor ngudag gitu kan diburi. Coba deuleu sepion. Eueuh nu ngudag deui bae sampai ka jalan raya. Lah aja geus nasib meureun dia gitu kan geus. Lajuna mah hae geus. Hewa eta kiai. Henteu. Enak bae saeutik. Ceramah 2 jam. Hatur nuhun bae nyatur nuhun. Balik bae kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan pamajikan ada kereng ngas kula ngomong. Kang HS kana ge. Bae kula tenggas upah ti Allah mah. Antak tu belajar ikhlas eta kitu. Menang kula kedengar menang 2 poe. Torojol be SMA. Assalamualaikum. Cek kula waalaikumsalam. Itu cek pamajikan SMA tuh kereng amat uluk salah. Di deuleu ku ti hordeng. Nu hajat teh keur HS karakuda. Datang di imah kula. Masya Allah, eta kula dirawi gegeran. Waalaikumsalam, cager Kak. Alhamdulillah kiai hampura kayaknya ager gedir. Atuh engke kiai lalaunan bisi HS deui. Ripuh kana aing na kitu kan mun HS deui. Mantap ieu kiai Haji Mul ulah HS yang kiai lebarna kali ulah HS deui. Rada rempan ngana bulan ieu. Ulah HS Haji Mulnya. Ulah HS Haji Mul. Haji Mul naonna loba karyawana, digetokan ku ulah HS mah karyawana. Awas ya. Jadi ngaco deui bae ceramah teh. Cek sawareh ulama mah Pak Bu, wa ijraul mali fi mardatillah. Ngaran syukur teh ngagunakeun seluruh harta banda urang ditasarufkeun dipake jalan anu dibikari ridho ku Gusti Allah Subhanahu. Itulah syukur. Para hadirin wal hadirat nyeun masjid, ngabangun pesantren, ngabagikeun anak yatim, insya mantak Islam tedekeun maju Pak kunaon nu beungharna palel mere gese dibatilele di kebonce sodako para rejal mah kitu kudu ditek nyen imah 2 tingkat setahun beres 6 bulan beres musola segede peureup teu anggeus 5 tahun bener kitu lebah muludan bergema kumaha muludan wah tu hayu siap pot pangharusna
Laju kumaha hayu Pak mah. Berang dipenta. Kak, assalamualaikum jeung berita salam enak. Ih, pada penting rapat panghayuna ge pangharusna. Laju kumaha ngomong? Ben kieu ngomongna kieu. Geura pentan be dengdengeun. Engke kakak mah panduri. Sampai ka beak bulan mulut teu mere saeutik acan. Aya eta di Cikolen kitu. Aya nu mana coba jelema? Adam jada dong ai ngomong doang nu heueuh. Di mulut dan paling besek saya mah hiji gila aja yang mengadengin ge. Lain mulut apa melet nu kitu mah. Kudu pak gede-gede mulut mah kudu semangat. Masya Allah Rasul ngabelaan urang Pak Bu coba. Komo eta ibu-ibu nu kudu berjuang rasa karena muludan. Nah sebabna yang meningkatkan derajat wanita lain cutnya Dien, bukan Raden Ajeng Kartini, bukan cut Mutia. Tapi hadirin sadaya, ngangkat derajat wanita ialah Rasulullah Muhammad. Bareta mah hina nasib awewe. Coba lain ku hina-hina eta awewe. Masya Allah, bahkan zaman Sayyidina Umar, zaman sahabat. Sayyidina Umar pernah ngubur putrina hirup-hirup. Boga anak awewe hina. Awewe geus gede jadi parawan, jadi gula-gula lalaki, jadi jablay. Melayani nafsu kaum laki-laki. Tuh awewe hina. Begitu Rasul dilahirkan ke dunia, diangkat derajat awewe jadi diangkat wasilah Kangjeng Ro. Bahkan zaman jahiliyah mah aya nikah sipah. Kumaha eta nikah sipah? Kieu nikah sipah mah zina ngan orang Arab gengsi ngomongkeun nikah sipah, ngomongkeun zina, mantap disebutna nikah sipah. Kumaha nikah sipah? Awewena hiji, lalakina 10-an. Jadi salome satu lobang rame-rame. Engke bila mana borosot ngajuru diakurkeun ta beungeutna. Mirip ka saha? Lamun miripna ka si B, diakukeun berarti bapana si B. Lamun miripna engke dikieun cek eta bikang kepada saudara-saudara yang pernah menanam saham di perut saya. Perusahaan kita sudah menghasilkan buah, inilah buktinya si jendol. Diakurkeun ta beungeutna. Ka mana? Mun beungeutna petotna ka si B, mun miripna ka si A eta bapana. Itulah nikah sifah. Haram. Wa ahallallahu nikah wa harramas sifah. Itulah nikah sifah zaman jahiliyah. Coba awewena hiji boh. Coba lalakina 10 atau 5. Jadi kieu coetna hiji, uulekna 10. Pantes tante bapak-bapak. Henteu enda moal nyambel Bu. Coet hiji, uulek 10. Jada nyambel mutu pake trok. Tomat ngancleng, bawang hiber kemana bawa? Itu benar. Betul apa tidak? Nu bagus mah kieu. Coetna 4, uulekna hiji. Akur teu bapak-bapak? Ibu-ibu? Haram jadah sia naon urusanana saya coet ieu jambal haram jadah sia teu setuju. Emang kumaha gitu? Coba lamun coetna 4, we uulekna hiji. Ulek beres di dia pindah deui. Ulek pindah deui. Ulek. Akur teu Pak? Akur teu Bu? Aya kitu hayang kumaha kitu ibu-ibu. Teu arti kahardi jak ulah. Oke meureun ibu-ibu mah. Meureun hayang kieu meureun coetna hiji, uulekna hiji kitu. Kumaha lamun coetna peupeuss? Eta mah coetna 5 atau 4, tapi beus hiji atuh pindah ka dieu. Nyambel terus tae teureun-eureun. Akur teu Pak? Moal nanya ke ibu-ibu yang ngomong. Ram jadah sia makanan teu akur. Tapi berkat Rasulullah dilahirkan ke alam dunia, Pak, Bu, tingali diangkat derajat wanita. Sahabat naras Rasul, siapa wanita yang harus dikasih? Siapa manusia yang harus dikasihani di dunia? Cek Rasul, ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Indung anjeun. 3 kali lipat. Tuh, derajat ibu-ibu dibanding bab. Geus mun mere duit ka indung 300.000, ka bapak mah kudu 100.000 bae. Akur teh ibu-ibu. Kunaon sia tadi coet teh akur haram jadah sia. Lebah duit be sia akur tolol sia. Lebah ieu be teu akur. Lebah duit mah akur, emang mata duitan kabeh ibu-ibu di mana ge. Tuh, diangkat derajat. Indung heula nu dikarunyaan. Mantak aya paribasani mang anak teh nya bah, niling ningkang niling ningkung, geura gede, geura jangkung, geura bisa maraban. Nu neangan duit bapana apa indungna? Kunaon teu ditah di paraban bapana apa? Indungna ba indungna.
Ibu kota, ayo bapak kota. Wah, yang ada jempol, indung lengan. Tuh, yang ada suku, indung suk. Ayo bapak suku. Kunan dia pokoknya ditajong cina bapak suku aing. Mata kayak paribasa, ceng mun hayang berkah usaha, hayang tareh timung ngaji, bera minta doana ka indung bab. Indung heula. Sugar pernah ngomong kieu, mun dia hayang berkah usaha, bera minta doana ka bapak indung. Wah, ngomong gitu, bapak indung, bapak kolot ngarana. Bener tak? Kakesang-kesang indung. Sugar orang sekolah ngomong kunan dia pokoknya hareudang cenah bapak kesang. Indung kabeh. Aku ibu-ibu, kunan sia tadi coet aku. Enak bae ka ibu-ibu emang nage. Lamjadah sia. Ngagunakeun seluruh harta banda urang. Hadirin sadayana, kana jalan nu dipake karidho ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya alhamdulillah. Haji Mulyadi, moga-moga ku Allah duniana diberkahkeun. Tapi barengan urang ayo. Manehna boga ieu lokasi terus nyeun pabrik segala macam. Pala hadirin sadaya emang gitu, malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sajalama nu teu syukur ka manusia sebab datang dari rezeki lain langsung gubrang ti langit. Tipa pada mata urang mah makhluk sosial, makhluk individu membutuhkan satu sama lain. Nu beunghar butuh nu miskin butuh anu beung. Kiai butuh santri butuh kiai, nu bodoh butuh nu pinter butuh nu bodoh. Hadirin sadayana, pejabat butuh rakyat butuh pejabat. Maka cek Rasul, barang siapa orang yang bermuamalah, artinya membutuhkan satu sama lain. Man amalan nasa falam yadlimhum. Barang siapa orang yang bermuamalah membutuhkan satu sama lain, falam yadlimhum. Jangan coba-coba saling mendolimi. Ulah coba-coba ngadoliman. Kudu syukur boga tetangga, alhamdulillah. Berkah ya Pak Haji, orang bisa barang dahar, anak bisa barang hakan, pamajikan bisa barang dahar, alhamdulillah. Tuh pedagang kaki lima bisa ngajual iya, ngajual anu, hadirin konveksi bisa barang anak pemajikan. Ayolah, matak temenang saling mendolimi. Ulah ngadoliman, nu miskin kan nu beunghar kan nu miskin. Temenang saling mendolimi. Kiai temenang ngadoliman ka santri, santri temenang ngadoliman ka kiai, pejabat temenang ngadoliman ka rakyat, rakyat temenang ngadoliman ka pejabat. Ibu ulah ngadoliman ka salaki, salaki temenang ngadoliman ka pamajikan. Bu, jendol ke salaki ibu. Kudu syukur ka Allah boga salaki jendol. Alhamdulillah rabbil alamin. Salaki aing mah jendol, ngeunaheun lamun dinu rampe eta ge lamun di kolam teh lujuk betul salaki aing jendol tuh atuh. Ngeunaheun teh kudu nyirian. Ih, bener. Bapak boga pamajikan cerewet, ngeunaheun syukur bae ka Allah. Alhamdulillah ya rabbil alamin Gusti. Pamajikan abdi mah cerewet, ngeunaheun teu kudu meuli radio. Tinggal nyetel bae mah teu ngajrek-jrek unggal poe. Syukur bae nu aya. Dagang di dia boga kauntungan leutik, alhamdulillahirabbil. Gitu tah akom awe nepi surgaeun masalah ki usaha poe kahiji menang kauntungan tah 50.000. Oh, dahar komplit aya daging kotok, goreng tempe, sudah asem, kerupuk, sambel lalap. Poe kadua nang 40.000 leungit daging kotok. Atuh syukur bae. Pak, iya menang saeutik amat ieu ku 40.000. Rada rehe nu ka kolamna. Oh. Poe katilu nang 30.000 leungit tempe. Ih, syukur we ka Allah. Poe kaopat ngan 20.000 dahar tinggal aya kejo be jeung uyah. Ih, syukur keneh bae. Poe kalima aya duit 10.000 tinggal kobokan. Ih, nang sabaraha? Menang 10.000 mah tisu bapak sampai ka molor. Hari kitu pugusum hujan pandagang es urang mah. Ieu ge nu hayang nu meuli nganu nyiram doang cenah saurang. Mun teu nyiram doang na moal meuli. Syukur bae les teuing Pak. Kula masuk ngaji kana mah haji, kaditu kanu kakadumerna. Alhamdulillah cek kiai ge. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kehidupan roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah. Ayeuna urang pales teuing Pak, wari urang untung saha isukan marugi, wari urang rugi saha isukan mah amruk. Mbok atuh tambah ta mangarana. Teuing neng mah syukur bae. Yeuh neng menang 10.000. Bikang solehah mah seuri bae.
Senyum terus, tabassamuka shadaqatuka. Senyummu ialah sedekahmu. Gitu kami mawiyos. Cek calakina tah neng mun bisa mah kapake sabulanan duit 10.000. Istri yang soleh jawab, istri yang soleh, tenang Pak. Ya duit 10.000 ku neng mah kapake satahunan. Belanja ke pasar, meuli almanak. Dibikin kesalakina, meuli kalender. Tah Pak, satahunan tanggal 1 Januari sampai 31 Desember. Bu bener. Barang tengah poe salakina hayang ngopi, mah coba hayang ngopi itu keduk Januari. Lelauhna Agustus. Iyalah Allah hadirin sadaya. Mantak menggunakan seluruh harta banda dipakai ditasarukeun kana jalan nu dipakai ka ridho ku Gusti Allah Subhanahu. Mudah-mudahan ayeuna urang wasilah aya saudara urang dulur urang di dieu kamuga bala hadirin sadaya urang sing diberkahkeun urang kudu syukur ka Gusti Allah. Tadi syukur heula ka manusia. Manusia moal bisa syukur ka Gusti Allah lamun can syukur ka papada sebab rezeki datangna lain gubrag ti langit tapi melalui papada. Insya ngan kuring amanat ya khususna ka Haji Mulyadi umumna ka karyawan umumna nu hadir ayo wayana salat tarampilkeun ulah tangka teu sarolat ayakeun pangajian supaya urang aya rem ulah bablas teuing ge hirup di alam dunia. Insya Allah akur ya akur atuh geus akur mah sakieu bae. Tak kula ceramah bupa si Haji Mulyadi kula sajam setengah tilok kula sajam setengah di mana ge sajam bae kula mah atuh eta meureun leuwihna tadi setengah jam atuh lah ulah diomong-omong teh meureun sakitu bae nya mugi-mugi aya manfaatna kuring teh tiasa ngabahas lanjut Pak Bu kairah hade waktos hadirin sadaya babari ngondang kula mah imah kula di Solok Jengkol ti dieu paling ya kasok ti dieu ka Cisanti kasok jengkol 5 kilo deket nya kula mah teu kudu asal datang ka imah kula panggih jeung kula jag datang teu ara resek menang kula mah mahal meureun teu mahal teh naon kula mah cukup asal kebeli bensin kula datang 1 liter ke bensinna ti dieu ka Madura 3.000 litereun kitu eta Haji Mulya sakitu bae anu leres taufik hidayah ti Gusti Allah anu lepat kadoi panjang hawa nafsu ti sibudah punten ka para kiai ka guru-guru terutama ya ka Mahaji ka Abu Yaya abajinya hapunten Mbah ya tina sadayana kalepatan zahir batin wallahu yaqdi biridha war rahmah li walakum wa li jami'il ummah wa nas'alul manana ayyujirona minariya mudha'ifan ujrona hasantukum bil hayyil ladzi la yanamu wa la yanamut wa dafa'tukum an nafsi su'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim billahi taufiq wal hidayah war ridha wal ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها فتوى العارفين وتفقهنا بها في الدين وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما ولا تجعل الله فينا شقيا ولا محروما اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عدوا إلا خذلته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.